Boga babaturan malah ngajedog bantuan-bantuan aing ke. Kokong, coba bantuan aing ye. Alpang. Bantuan aing macul ye. Hah? Mana kontol, Pang? Lewak, Pang. Aja orang pasak, heuh nasi digoreng, Pang. Ih, macul lain manuk kuntul. Pang, baik lah. Ya macul wae gua poe, oh kabosan. Bantuan mah aku aing macul na. Tereh. Hih, pantat tadi ngomong gitu. Benar ya, Pang. Mau dibantuan ku aing. Nyawa aing ah. Mending satu teangkeun kebon tomat alaan ku sia. Ih, oh. Poho aing, Pang. Tumben eta budak nyambung. Eh, naon ieu para dua ini can sampah sembarangan. Mun kanyawan bupati geus didenda ieu ye. Eh, hei, ieu mah kadaharan atuh ge. Dasarnya jelema kadaharan dipiceunan. Batu mah berbondong-bondong dengan kadaharan, meni tek-tek bengek segala endah. Ieu kalau dipiceunan. Kasaung si Ipong apanya? Sugan manehna aya di ditu. Mubajir ini makanan. Kok. Buka usaha yuk. Usaha naon we sih mah. Pergi yuk sih mah. Kopi gararese aing ah. Usaha. Eh, si Ubi ngaran aya boga modal mah. Kamari ge geus muka usaha sama boga modal mah aing Bob. Wah, kan modal mah eh. Kita nama pusing atuh rok sih mah. Maksud aing nu dagang ieu teh ya, anu keur viral teh tah. Usaha. Usaha ieu teh nanti. Toge goreng sih mah. Simpel sih ada minage aing ah. Jadi aing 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 nu masak ya gampang ya. Si mah khusus we, si mah khusus ngider ngider. Hei, gina teh sia teh hati aing atuh Bobi. Sia we nu ngider. Panas aing mah, keur mutih. Eh, sia mah komo aing mah. Pan kulit aing sensitif, Rok. Eh, alergi aing kena matahari. Bunga aing ngider ah. Heh, geus lah Bob, ning lo jadi sama. Eh, PA semua. Eh, terus serah sia lah. Udah jadi nih. Eh, iya iya. Hei, sia, naon ke deui sih? Rek ka kamari sia musingkeun aing, geus musingkeun deui ayeuna ye. Hah? Ngomong naon sih sia? Jelas. Lain kali ya nya merek ulin semua buku tulis tah. We karting ye. Nyaho iya sia mah. Heh, ka dieu ge ngadan musingkeun doang. Kadanan mah kopi mah. Geus tuning sih. Nah, si sia teh jelas itu karti aing. Nyaho iya sih mah pobit jeung eta ngomong teh ka bener tuh. Empe, ngape? Ah, Ngomong naon buah sia teh jelas ih. Papi, papi euy. Nyaho, ayo Bob ah, Bob, cabut Bob. Jelas. Iya. Tuh gening kebenaran aya si Ipong. Ipong, Eut, eh naon ti? perangsa aing sia Budi dia, Pang. Ya, hayang kadaharan, Bung. Kadaangan. Atuh hayang lah aing ti kadaangan mah, kabeneran ieu keur lapar. Aya angin ti mana? Sia ti mau kadangan jeung aing? Coba omong sia teh geura dahar we. Ti, ieu kadangan ki amat sih bau tengik. Nang di mana sih? Eta aing tadi manggil di jalan, Pong. Haju ku aing dibawa we ka dieu. Ti, aing sia si ti kadangan nang mang dibikin ke aing. Aing teh cara mah sia membunuh aing dengan cara halus. Boloon sia, Pong. Aing mah sengaja mau kadaharan ka dieu, kalah dilepehkeun. Astagfirullahaladzim, sepang di keneh wae can mandi. Ayo urang Jumatan nih, salat Jumat. Jumat. Aing beti tangala tomat lain sholat Jumat. Lagian kokong aing karek poe Salasa. Nyaho ieu si kokong aneh-aneh wae ka poe Salasa jauh keneh kana Jumat. Aneh sia mah da. Ayo urang Jumatan heula, gampang macul mah, geus Jumatan karak urang macul deui. Sia teu Jumatan diajab sia kuburan sia ke loba tai beuritan tah. Jeli sia tah loba tai beuritan ti. Ieu jelema kunaon sih ku dongo-dongo teuing. Kapan patan letak meureunnan celina teh. Hi, teu jelas abah ngomongkeun batur. Hirup urang ge can balener. Ke wae ngomongkeun batur mah geus balik Jumatan. Sia tah nu teu jelas, aing meta pangalakeun tomat malah ngajakan Jumat. Ah, nyaho aing ah. Aing buru-buru, soalna aing bagian aja di ditu. Geus pong ah aing ek balik bisi hideung aing dilalula cicing di sawah mah. Buset, balaga amat si Siti. Eh, Siti, putih belum tentu suci. Balik aing ah. Panas. Belum wih mantep ya. Taruhan Bob. Cocol jeung kopi. Set, kemana sih Kokong? Mending rapi gitu, ke samping, ke koko, ke pesi. Kamarana sedap. Heh, ditanya kan nanya balik sama hese bolot ya. Oh, oh tuh kadenya. Ih, ada nang, gua tuh jelas ya. Aing teh nanya ke sia, seri kemana teh mau ke peci gitu. Sudah datangin sia. Eh, atuh teh heula wae Bob kayak nyusul. Ih, nyusul naon bos itu jelas. Sia rek ka mana? Rek sunatan lain mau ke peci. Hei, nanyakan ka aing kelinci. Aing mah teu boga kelinci mah Bob. Tuh di pasar loba kelinci. Kelinci weh kelinci sia. Sia takos kelinci, dablang tapi tengah denge sia. Nah, ah buru-buru lain kira parade sang sebarang oge. Jelas budak-budak. Tadi tuh orang mandi. Nya Bob. Tapi aing penasaran Bob. Ya budak ngareung apa? Ah, teu nyaho aing ge. Tuh si Siti Rob. Ini orang tanya si Siti yuk. Ayo. Wah, ayo yuk yuk. Eh, Ti. Naon? Ya nanya aing Ti. Aing bini si Kokong make peci jeung make sarung rek ka mana ya? Nya eta budak bisa arek ngariung doang nya. Emang mun rek ngariung kunaon di? Teu mun ngariung main iluan rok nya. Main menang berkat teh. Sia mah. Bener sia Bob. Tuh bener lah aing teh sia mah. Ti nyaho teh sia rek ka mana si Kokong tak? Oh eta si Kokong tadi dititah ngala tomat ku si Ipong. Kalah balik salin pajarkeun salat Jumat sia mah. Ih, teh eling teh budak. Nyawa enak puasa Salasa. Pantesan tadi teh mandi ke orangnya. Tah, mun kos kitu aing setuju. Kok semua setuju sih? Atuh lain gramaran di sia banget nih hareulas kitu kos kana bogaring sia. Sia, goblok banget orang sebelah kenying kana bogaring rok. Aduh, emang banget sama kos kana bogaring Bobi. Goblok sih mah. Woi. Yang ngalamun. Geura mandi, urang sholat ayo, sholat Jumat. Eh, sia mah kita sholat teh kalau ada ada teu jelas. Sholat sia, sholat ayo. Sholat Jumat. Oh, saya teu keur sholat, main lain. Eh, sia mah kita sholat akan ribut jauh di sia rupana. Itu budak kunara. Eh, sia kalah ngageram pirakuna sieun mereka sia. Eh, pakai jurus naon sia eh. Ai sia teh arelis, kolot-kolot tah ribut. Eh, cing siapa ulah misalkan aing siapa jeung aing kan emosi jeung budak ge yo. Ayo sia ke jurus naon sia? Ih, pede sia sanu rek misahkeun buah emang kunaon sih? Eh, bolot, ngomong naon sih budak? Oke siapa hari kabela maneh nama selek saja aing kitu mah. Ih, selek-selek emang aing bau. Oke siapa hari kitu mah jeung aing. Oke, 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 naon buah? Ih, dia au-auan di dia mau tukang cau aja di kulon tomang bay. Gak siapa ulah loba omong. Mendingan saya jadi wasit aing gelut jeung budak ge yo. Eh, aing dak tah sama ayam pacu tah. Katekeun kita beheung aing. Ih, siapa kalah mewek. Can kena naon. Buru eh jadi wasitan yo. Nyawa ngah mending ribut satah ayam pacul. Ayo sia dah ribut si aing yo. And action. Ah, urang Jumatan heula ka rek macul deui. Action. Jelas amat semadak lama ngomongkeun batur. Hirup urang ge teu jelas. Dan benar anjing. Action. Tanya mah. Action. Tolong ngariung marik iluan aing ti. Anu mah menang berkata-katanya. Berketekat. Berketekat. Action. Hei, siapa kalah dada-dada teu jelas. Bos tale tal eh Talus ya. Tale. Action. Eh, siapa kalah dada-dada teu jelas. Salat sesalat. Pas wingki-wingki wae dah. Winky winky. Dipsi. Lalapo. Winky winky. Oke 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 naon buah. Motor. Action. Nyawa aing lah, mending sia duaan tah. Sisa betul lah, Bang.